Jigjig ka mana teh teh covid usaha ge boga grup calung teu meunang. Ayeuna teh kerjona merah, Pak. Apal ayeuna, Pak? Rahaya teh komo seniman, seniman unggalna beupeut. Teu meunang. Pandemi. Nyaho si aturan beti kitukeun. Heeh, nyaho kuring oge aing tulu-tuluyan mah aing beuteung rek deuseun batu. Beuteung aing seniman rek deuseun batu. Unggal poe tadi na media beus-beus covid beus betului we nyaho geus covid nyaho disingsieunan we sieun aing geus sieun mun kitu teh dipeta naon solusina dipeta teh da nyatu mah kudu ieu di budayawan tepikeun ka eueuh hiji acan paribasana aing lamun aya keuna naon mah oh budayawan ke depan langsung seniman ieu maju oh budayawan oh ieu teh didikan kuring mana seniman keuna beuh dulu diturunkan ayawan ngomong ini gemes aing lamun pamaret lamun negara keur menang sasarat musibah siga kieu berarti kamanusaan nomor hiji sia teh oh ari beuteung lapar Pak eta ayana di beuteung saha di beuteung manusa tah teh tinggal mikiran lamun bapa nyaritakeun kamanusaan nomor hiji kemanusiaan yang adil dan beradab dewek oge henteu nanaon pada nyarekeun teu ngan bele solusina jang dewek soalna tuh mawa grup tuh